Padepokan Jugala Raya anu dipimpin ku pencipta tari Jaipongan, Gugum Gumbira Tira Sonjaya, bakal ngokolakeun atikan sarta sertifikasi juri Jaipongan dina bulan Agustus anu bakal datang. Atikan turta sertifikasi juri Jaipongan ditaratas dumasar kana kalowang nitenan kaayaan juri dina Pasanggiri Jaipongan anu dierong kurang merenah lebah nyendekeun penteun. Mucunghua tina kalowang ti seniman kahuat pencipta tari Jaipongan Gugum Gumbira Tira Sonjaya kana reana Pasanggiri atawa lomba tari Jaipongan anu kurang nyugemakeun Padepokan Jugala Raya bakal ngokolakeun atikan turta sertifikasi juri tari Jaipongan dina bulan Agustus 2018 nu bakal datang di Padepokan Jugala Raya Jalan Kopo Kota Bandung. Atikan katut sertifikasi juri tari Jaipongan dirong perlu lantaran kiwari Jaipongan jadi salah sahiji wangun hiburan anu dipigandrung ku nonoman generasi milenial. Jaga dina atikan katut sertifikasi juri Jaipongan, Padepokan Jugala Raya bakal diwogan ku panyatur anu geus legok tapak dina sakumna aspek tari Jaipongan. Dan mendengar serta mengamati para padepokan-padepokan Jaipongan, setiap sudah melaksanakan Pasanggiri selalu mereka mengatakan gumaman tidak puas. Nah, lantas mereka mengadakan rapat di sini di perkumpulan Jaipongan. Akhirnya kita mengambil suatu kegiatan untuk mempunyai juri-juri yang mumpuni dalam rangka Pasanggiri Jaipongan. Nah, sehingga kita mengadakan upgrading atau pelatihan penjurian Jaipongan. Rancangna atikan turta sertifikasi juri tari Jaipongan bakal dilakonan jero 2 bulan anu bakal dipitembean dina awal bulan Agustus 2018 nu bakal datang. Eta patandang oge diwajibkeun ngawasa 10 tarian Jaipongan turta icikibung dina dunya Jaipongan paling saeutik 10 tahun. Yuana Kurniawan, Bandung TV.